Eh mana u barang? Cih, naon dua siki sih. Tak kade. Mana kali? Anjir, menang ais jeung larva hungkul cok. Terus ih ka mana areureung anjir? Kumaha ais Skyblock? Pernah main Skyblock teh? Dan. Can. Aduh, cokotan juga. Kade nya eta kade. Nenggeul sasok. Cing, cing, cing. Udah ngajeun jalan sing. Ulah ku kayuna langsung di jin eta ning apel. Hah, kieu teh. Sok atuh eta crab king table din tuna. Tuna din. Oh, awas urang nek ka crab anjir. Crab king table tuna. Ah. Tuna crab king table tah. Eta geus tolong. Kade urang nya. Kade urang. Beco, urang boga ieu panjang. Ke mana ieu? Ke mana? Ih, itu tuh itu. Bisa bisa sekali di kada bisa sekali di. Bisa sekali di. Oh, tuh tuh tuh. Cok. Tah ngajeun ieu teh ngajeun mining ieu cok, ngajeun mining farming ieu, farming bedrock. Kumaha sih ngajeun farming bedrock? Cuman lah si Cia tuh bisa ketinggalan. Aduh, bagoy. Nah, atuh tong dipasang oge lah anjir. Salah bieu kuruna ngajeun ieu cok, ngajeun pickaxe. Oke. Hey, you what's up, bro? Saya mau masuk. Mana blok kami namun sih? Ya. Oke, eh lain. Kurang tuh, Bang. Pas kurang cepat. Si Udin udah gak? Iya, ngajin. Kudu udah mah ngajin farming heula, farming bedrock heula. Wah, kumaha carana? Cai ajeng es. Waduh, buru wong wong balikan deui atuh balikan deui. Balikan deui, balikan deui, balikan deui, balik. Jangan tok-tok di ketong dikurang. Barang-barang diurang nya, Kade. Tong orang ajeun ieu, Cok, gedean heula ieu. Orang urang anjir lah sedek dekat, Cok. Nyata. Sempit kieu anjir. Cuma ya. Tok naon deui aja. Hiji deui, naon ka mana hiji deui? Emang sakit itu jika nanti. Oh iya tata. Tata si Alip Lip. Taman iya. Hah, hiji di. Taman di dia kan? Hah? Eh iya, chestnya pindah ke nela. Oh oh. Awas awas. Tau. Itu nah dimana atau tangkalan? Ke tangka apa lah. Maksud di pojok tuh, sisi di sisi sisi. Idin orang estik hiji. Pikek ke lah ya. Mana ya barang tuh aja? Mau barang tuh? Mau pak, jangan ngajin ya tak. Mining iya. Mining bedrock. Bawa barang tuh, Jak. Lu mana aja? Aku mah aja karena entong coba. Barang di mana? Naraga ganjir. Beliung apa pickaxe? Pickaxe, pickaxe. Iya. Ah. Iya mah ek anjir. Bisa nyin pickaxe di nether tuh sih. Mana orang? Oh, oh coy. Awi coba koi. Awi coy. Tidak. Anda main mendorong saya. Tata, ya sok. Ayo cai. Kadinya apa koi? Awas cok, awas cok, awas cok. Waduh, salah aja. Larvana di mana nih? Dia. Cuyat ya, cuyat nanonan. Apa larva? Cainya tadi di sisiana ulah degeting, ulah degeting. Dia. Dia. Tong sablok teuing. Ieu aja tah. Ideal ya. Ah coba. Tidak, tah tidak, tidak, tidak. Tilu blok coba. Di dieu aja. Sok sok terus sama. Kadengan bisi arurang teu daek cicing. Cok. Kalah. Kudu kadap sia mah. Heuh anjir aing bae ka bawa ku caah. Ka ditu Cina. Kalah coba orang. Cina kan dina bedrocknya coba dina bedrocknya dina bedrock mah. Ka coba. Ha! Ah, anjir. Tapi karena jadi elu. Balikan deh, balikan. Sudahlah. Kalau tidak ada larva sudah harapan. Ya sih, mau ya jadi. Mau balik aja, mau balik. Kurang anjir eta mah S aja eta pan S dianjurkeun. Oke, cara bikinnya. 10 alip tutorial. Ingatnya tong tong digalikatkeun lapisan terakhir. Iya, waduh. Gagali dah. Ula galikatkeun gunul ting cuy. Hah. Tah geus we dua geus dua geus. Kayu amankeun. Urdin, si tong di dinya teman sing ketengah. Amankeun heula kayu tatangkalan we aya teh. Kayu mah geus di jeung kabeh teh.
tatangkalan tuh saha urang teu meunang. Tah eta di Sibudina ya. Awas ya, Didi ya. Nyana. Gigi Didi. Eta tah kada inventorina. Apa-apa kah? Ieu dua. Aduh, urang euy. Oh, tamahan diwe Didi eta. Kelak. Heuh, jadi Didi hiji Didi hijinya. Eh, bakoy. Ente ente. Didi eta klip Didi eta anda. Percana bae. Bisi bae. Kudu tilu blok, tilu blok. Iya, iya. Teneran. Jadi entong dua kitu. Tilu. Heeh. Coba. Kela eta anjir. Coba anjir. Tah di tengah hiji. Kira-kira ada apa anjir? Bismillah. Bismillah. Ulah like dulu. Nah, guys. Tah iya, iya kade, iya tah teneran, iya teneran hiji, Didi. Oh, teneran dirinya. Iya. Didi ya. Di mana? Didi entong dua. Eta mah jangan etana aruang jangan galina. Tah, ieu larva Didi ieu kela. Awas lah euy, kade nya. Larva Didi. Larva anjir. Ayeuna ieu Didi anjir langsung pasang. Blok esna heula lin. Atuh ku taneuh ngap. Ku taneuh. Ok. Tah. Lah, eta hancurkeun ta euy. Eta hancurkeun we. Ah, anjir. Oh, nu lapan eta di dieu tah. Lapan di dieu. Lapan we, bakoy cong teu. Geus nyedi. Naon aja ieu? Lapan di dieu, lapan di dieu. Ieu lapan sang. Sarua. Oh, sarua. Di dieu tah, blok hiji, blok hiji dina ieu tah. Tah nu bogaeun. Urang teu boga. Oh, nu bogaeun. Ah gitu ya. Tapi kayak lah ya. Oke. Nah. Bismillah. Nah. Eh, nah. Baiklah, baik. Ya tutupan ya. Ban. Tutupan lu tutupan. Padahal tadi na. Eh, naon jadi ieu na anjir. Iya tah. Nah. Big egg, big egg. Big egg. Big egg. Jin big egg. Kirnya Pak Goy. Oh, naon? Eh, cok! Acil! Mana cahaya tuh? Karena itu mana naon iya bayar lah. Gugu gimana? Ajolan ga daun bablas tuh. Kamu kan yang stick, Din. Aja, kan mainingnya mulai dihanap, bisika dulu ke bejar. Tah, pusat tah. Kemana aja? Mana? Mulai dialungkan anjir, bisa kenal apa? Buru boy, yang ke dessert itu skyblock anjir. Ya hancur genelannya, Cessna nya. Cok, kadang bisa ilungin. Eh! Ah. Muarek si lapana cara diluhur nih satingkat. Oh, gitu ya. Biasanya na Minecraft eta mah anjir berhasil dua oge kos urang bieu nih.